kawin oke pokok rumah tangga tos sabaraha puluh tahun alhamdulillah tos 50 tahun kumaha rumah tangga alhamdulillah di bumi bahagia sok sanajan teu aya sagala kulantaran ayeuna bapana cinta lah cinta bah ibuna cinta timbul menon rasa tenang di rumah tangga mun teh mah alasa-alasa hijina teu mikaresep teu boboheun moal tenang balik ka imah padahal di imah sagala aya bro dipantok aya di tengah imah datang we ka imah nalika ka imah teh dijemput teh sarwan bibir anu monyong teh pan sarone ibu teh langsung olah baharita keneh teu betaheun di imah teh ayeuna kumaha jarum super jarang di rumah suka pergi tah sarone ibu teh kulantaran naon teu aya sinkron rasa cinta akhirnya teu aya ketenangan hatena nya kitu deui nalika Allah mika cinta ka urang tuluy urang teu mika cinta ka Gusti Allah maka Allah ge moal mere ketenangan kana hati urang dan lain tina tumpukan harta saya suhurna jabatan ketenangan teh nalika urang tos mika cinta ka Gusti Allah Allah tos mika cinta ka urang kumaha cara urang mika cinta ka Gusti Allah ngobrol ka Allah teh urang teh dipiwara ngobrol ka Allah teh boga kabutuh hari anjeun syukur Gusti kapareogian abdi mah nah abet nyempe wae atuh tah ibu gadeu barangkali abet temwe eta budak nih kunaon baeud wae ditanya abet tem eta budak teh kan urang teh bingung nya budak ngabetem wae neng hayang kawin ngabetem neng hayang sapeda ngabetem wae eta atuh mah teh lieur hayang naon teh baeud wae mun hayang imah hayang kawin urang kawin teu lamun hayang imah rek dinyicil lamun hayang mobil